Tapi kaki wari kereta api masih jadi salah sahiji sarana transportasi anu dipilih ku masyarakat Indonesia, utamana ke lalampahan jauh. Ayeuna 24 lokomotif digunakan di daerah operasi 2 Bandung. Dina brona bikin nyinglar kecelakaan, ketak ngararawat lokomotif turta gerbong kareta teh dikokolakeun kalawan mayang. Nya kaos kitu kaayaan di jero depo lokomotif Bandung tempat ngararawat 24 lokomotif anu keur rumejehna digunakeun ku PT KAI Daerah Operasi 2 Bandung. Tepi kaki wari kareta masih jadi salah sahiji sarana transportasi anu dipilih ku masyarakat utamana keur lalampahan jauh. Minangka tarekah keur nyinglar kacilakaan, ketak ngararawat lokomotif turta gerbong kareta dilakonan kalawan mayeng. Manajer Humas PT KAI Daop 2 Bandung Ayep Hanapi netelakeun aya 10 lokomotif seri CC201, 3 lokomotif seri 203 sarta 11 lokomotif seri CC206. Ari gerbong kareta aya 225 sarta 4 train set KRDE. Ketak ngararawatna dipaju saban poena, saban bulan sakali, 3 bulan sakali, 6 bulan sakali, sarta 12 bulan sakali di depo lokomotif Bandung. Adekeun ngararawat jero 24 bulan sakali dilakonan di Balai Yasa, Yogyakarta. Depo lokomotif Bandung memiliki sebanyak 24 lokomotif dengan 3 seri. CC201, 10 lokomotif, 203, 3 lokomotif, dan 206, 11 lokomotif. Semua harus layak dan handal beroperasi selama 24 jam melayani perjalanan kereta api penumpang dan kereta api barang. Sebelum lokomotif dioperasikan, di lokomotif ini dilakukan perawatan dan pemeriksaan. Di Dambrona, upama eta kareta cilaka atau katemperna kareta bisa dicek saharita. Tapi upama kacilakaanna rongkah, kawas musibah tabrakan antar kareta di Cicalengka sawatara waktu katompernakeun, lokomotifna diganti kunu anyar lantaran anu heube geus teu bisa dipake deui. Budi Hartati, Bandung TV.